Suatu ceng celengan orang mah ayo gening koyak gil yey ini mah jepi ya aja baku ayo gana nonton sok rusuh sorangan di gerawan dia cuma nah dari ucu kerang sore-sore wajak di kegilan ke nempel laut goblok sih ya sih balong. Uring jeneng cerita, Cuk. Hah? Nek cerita? Cerita naon? Uring tadi balap sa Cuk jeung eta teh jeung non ambulan. Balap. Heuh. Tuh hideung siap balap jeung ambulan hayang ditawak polisi. Balap jeung ambulan urusan jeung polisi ari Cuk. Teu menang goblok ambulan berarti bang dibalap-balapkeun. Oh nya bohongan uing kuat ambak tuh da Cuk. Ambak kunaon? Nya eta naon mainna teh tarik ieu nya eta ngagereng tai kotok Cuk. Terus nya usarekan we kurang teh jeung acakan balap teh. Emang siap pernah naon ka tai kotok? Tai kotok geura bisa nu ngambak. Nyalain gitu nyawanya uing ambak weh cia tak ambulan tarik wae gitu berik usia ya dibarik weh kurang cia beda tarik ambulan emang eta ambulan mau naon sih kudu tarik weh gitu cia oh nya kudu tarik ambulan mah mau nu gering goblok mau nu gering atuh meureun kayak datang teh meureun paeh atuh meureun kayak gitu mah gering gedeui ya ambulan lelaunan mah geus dipakeun kana beca nu gering aing becana huluna teh tukang becana dibere uwi wiung goblok sama ame ge ambulan mah tarari. Oh tarari ceuk. Kaboro menyelamatkan pasien. Oh, kana si sia pasien. Heeh, nu eta teh nu galak nu sok nu sagalering gitu. Nu garering teh. Hidang sia mah. Patesan tarari wae atuh ceuk. Oh, tak kamari ge pan tetangga aing nu beunghar eta maot. Maot. Heeh. Keur iraha ceuk? Kamari ya. Heuh nya. Heeh, bae maot mah di Jakarta. Oh, di Jakarta. Mana kan boga usaha di Jakarta. Heeh, terus kumaha tah? Da jelema beunghar maot dibawa ka dieu. Bawa ka dieu di Jakarta teh ka imah ka lembur. Atuh meureun lila Jakarta bawa ka dieu mah meureun. Ye, buku sakeudeung eta mah. Oh, ari geuning bisa sakeudeung kitu kumaha? Ye, kursi ge can eta di bejaan maot ditu teh kursi ge can kararumpul tenda can dijieun geus nepi. Heuh. Bakat ku tarik eta ambulan. Buset eta Cuk. Ngan 15 menit di Jakarta ka lembur. Oh, ari geuning bisa kitu. Tarik mawana. Tarik pisan. Oh, padahal di patwal. Oh, di ieu di eta di hareupna teh dipakai patwal. Oh, hareupna teh ku polisi. Oh. Eta polisi namun di Jakarta kene. Ketinggalan. Bakat ku kencang. Supir ambulan mau mobil namareun. Buset, buat beli kaki tuna nya. Bakat ku tarik eta tuh ka udah ku patwal. Ketinggalan patwalna. Beran patwal menta Sherlock. Cak urang keur naon nyusul. Patwal diharep di mana-mana. Aing eta pas datang kumaha? Datang teh ka di ambulan. Longgeng lagi di luhur. Asa 10 menit. Bahkan ku tarik main mobil itu. Aduh, ayo. Oh, diboro ku keluarga nah lalewe. Nangkep. Oh. Ayo kita ditepakan yuk nate. Ku sangat aja. Buat ku tetangga nak neng tong nangkep eta. No, eta masih bila ambil. Salah nangkep. Oh, salah nih makatku. Eta ku mau pas dibuka eta tempat tukang. Eta ku bila ambil nate tukang. Oh. Cokot majit teh. Oh. Di tempatnya di Belangkar. Oh wah, oh wah, oh wah. Alah, siapa kemana tuh cuy? Pas di ilikan teh, di luhur kur nangkel. Nangkel, nangkel mayat lah. Oh. Aduh, ayo. Murun soak, murun nasawan. Abun. Mobil ambulan tarik tuing. Oh. Murateng main. Kata di betot kuat tuas. Tuas. Oh, murun can sadar, murunan. Nah, tuing ayo. Warneng, keluar. Dibawa eta geus kaluar tina mobil teh on. Kunaon teh ceuk? Mayitna kuat utah uger. Mabok beurina. Mabok perjalanan. Bareng cetan gunung. Aduh aing. Atuh kunaon naon? Itu aing lieur. Ambulan goblok tarik teh. Tengah imah, mayit teh. Oh. Bila ambulannya kok sepak puas mengenai poho mengenai nage poho oh cerita tarik tuing nyata patwal gus satu ngak gedep isu teh karak datang tot nah, mana mayitnya itu di tengah rumah silawe karok
Aingga, kalau bisa asup angin. Nah. Tulus berarti mau tak cek. Ya, tulus banget mak. Oh tulus. Ya kemarin takur di Parapatan Sadang. Oh. Oh. Ya ambulan tewak polisi. Hah, ambulan tewak polisi. Oh. Bisa gitu kumaha? Eh tepan mayat tenang kau di tukang. Merenan, supaya ambulan itu meren lapar. Oh. Oh. Mena teu dahar. Oh. Oh. Ari mayat itu ditawaran. Mulut meremana enak. Oh. Oh. Mana ke mulai beli kotak prak teh meuli patagor teh nyaho. Ari supir mah tengeuhan teh mah turun. Terus kumaha teh? Mangkat di hirupan ubeut teh lupa teh tamat. Katengaleun. Ka tinggal. Sumah aja kana tangkel teh ieu tah. Aduh aing. Ewak polisi. Kenapa mayit nakal di sini si polisi teh? Cek mayit teh tuh supirnya goblok. Dahar teh nawaran aing. Lapar sarua wae. Aduh ampun teh. Cina hees lagi, hees lagi. Cina. Es lagi poetan nama mayit. Mayit itu es deh. Oh. Aduh aing. Udah cepat dua mayit tau. Buset aing gitu. Dua. Pas gus nepi ke imah ke rumah duka. Oh. Dibuka di ambulana. Terus? Kur kali dia ya gunting batu. Gunting batu. Kurang daripada jenuh benar. Oh di jeronya, di jeronya jenuh. Oh, aduh, di tukang. Gunting batu ketat. Aduh, aleh cabok. Main di jembayan ke. Wah, merenang. Aing, aduh bisa gitu eta. Aduh. Aduh geus aja. Aduh, orang nyeri beuteung. Ke mana? Rek balik. Teh mbok ambrokan atau berambulan. Henteu, taluk jeung sin utah. Utah. Mau. Kos aing ucing geus berambulan di utah. Heuh, geus sok lanjut deui tah lah. Empek. Geus sing ganggu wae. Aduh, nyelap jeung. Nyelap. Ngahit. Ah, penting.